Para mitra anu mulia mangga urang teraskeun deui hanca dongeng nu judulna nyaeta Musuh Warisan Karangan Ki Leksa. Ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberamana kumang jamu adi ulas saha atanpi memegang peranna tapi anu diulas kumang jayat ayeuna mah minangka bubukana mun cenah ieu para mitra sadaya preambulna bubuka acara kitu. Ibu buka acara mah jaman ayeuna para mitra, ieu mah jaman ayeuna mang jaya mukana ieu. Jaman ayeuna. Alhamdulillah ku teknologi jaman ayeuna mah urang tiasa cenah parawargi, mitra tiasa nepangan mang jaya, tetapi tiasa tepang ka mang jaya. Hatur nuhun. Mangga. Seur naroseun di mana mang jaya cenah padumukan. Ai lembur matu bajar karang pamidangan Mang Jaya di Cigugur para mitra ke hiji waktos tanya engke di naon teh di upload alamat Mang Jaya ke insyaallah para mitra janten ngalangkungan aja jaman ayeuna mah gampil milari Mang Jaya di share we di Google para mitra ka di mana aya Mang Jaya di dinya di bumi Mang Jaya aja para mitra atuh nyaeta tangtos bakal kapendak ayeuna di mana. Mangga para mitra anu mulia urang teraskeun carios nyambung judulna Musuh Warisan Karangan Ki Leksa ayeuna teh nincak bagian ka sabaranya para mitra 30 Wilujeng Ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya nuju ngahanca carios nyambung judulna nyaeta Musuh Warisan karya Ki Leksa. Ayeuna teh nincak bagian ka 30 para wargi nalika urang paturai kamari dina bagian ka 29 teh parantos dugi ka nalika Citrasena rengse guguru di Sigunul. Samalih parantos di idinan anjeuna kedah turun gunung namun sok sanaos kitu kedah milarian pangalaman heula. Kitunya. Mangga urang teraskeun hanca dongeng para wargi etang-etang hiburan pangbeberahmana. Wilujeng ngadangukeun. Harita sabada burhan nyarita, manehna ngarasa bungah kulantaran dibere idin ku guruna pikeun turun gunung. Tuluy si Gunul minangka guruna nyarita deui. Heuh, kitu we lah. Maneh meunang turun ti gunung dina minggu hareup ngan dewek aya amanah hiji deui. Lamun maneh datang deui ka dieu, engke maneh kudu mau pakaian. Lantaran tetela euy geus teu boga pakaian dewek teh, ku tempo meni rarangsa kieu. Coba ti dengan tinggal hiji deui eta yeuh. Cek si Gunul bari ngewing-ngewing baju nu geus rada rawing. Da memang anu kitu teh lain ngan si Gunul wungkul, dalah si Burhan jeung Citrasena geus sarua. Papakean geus rarawe. Anu sueh teu bisa ditama. Datu aya jarum jeng bola atau pok si Burhan nyangupan. Mangga guru lah. Tangtu kukuring diperhatikan. Malah lamun perlu malah rek mau parabot dapur sekalian. Syukur halus ya halus. Geus ayeuna mah sakitu babadanian. Ari Citrasena pek geura beberes. Pakarang nu perlu dibawa siapkeun. Lamun sakira kurang seukeut asa heula. Obat-obat pikeun ngubaran tatu kade ulah tinggalin. Lantaran penting tadi euy. Cik si Gunul bari jung nangtung terus ngaleos teuing rek ka mana ari Citrasena jeung Burhan terus baradami bari silih cacapkeun ka sono lantaran poe isuk bakal paturai Citrasena rek ngamimitian ngalalanan. Sagala lampahan Citrasena urang tinggalkeun heula para mitra ieu carita urang malik deui ka tukang sababara taun ka tukang nya 10 taun ka tukang. Urang nyaritakeun kaayaan di Ciborelang saberesna tarung antawis Nagasuni ngalawan murid-murid Supala. Murid-murid Supala kabeh ngapahibut ngomean ponok nu ancur. Sakurmu awakna jag-jag jeung walagri mah teu aya nu cicingeun kajaba tinu taratu. Sorena di jero ponok anu can pati beres sakabeh murid-murid Supala ngayakeun riungan. Pikeun nyawalakeun perkara anu tadi kajadian. Malah Bah Purwana minangka sesepuh dirinya geus milu ngariung. Tapi sakitu nu ngariung loba teh harita mah karasana asa ti isin pisan. Lantaran sajabat titas kapapaitan ku guruna Jahri teh. Apunten ku gugurna Jahri Supala meunang kasusah nu taya papadana. Ku ayana serangan Ki Nagasuni nu teu disangka-sangka. Malah Supala tetep boga hiji kayakinan.
yen cilakana anak buah teh akibat tina kasalahan manehanana. Lantaran geus ngantep anak buah nu tarung jeung hiji jago anu lain lawan, teu lilapok supala mimiti kadenge nyarita sora rada ngageter. Ngagambarkeun kaayaan hatena, tapi masih keneh jelas kadenge ku sakabeh nu ngariung. Para saderek sadaya, dina ieu kasempetan kuring hayang ngabudalkeun sakabeh isi hate. Kahiji, ku ayana serangan tinaga suni anu ngadadak-ngadadak, mangrupa hiji paneungeul nu kacida matak nyerina. Lain nyeri kana awak, tapi nyeri kana hate kuring. Naon sababna? Ari sabab. Kuring ngarasa boga salah nu kacida gede. Sarta matak nyiksa kana awak kuring salilana. Tema supala, bari reg nyarita nangarana geula tupuguh we sarerea ngarenyag bakat ku kaget. Tapi sarerea taya nu wani nempas ngareluk bae tungkul bari nungguan caritaan supala nu saterusna. Teu lilapok supala neruskeun caritaanna. Para saderek sadaya, lamun tadi naga suni teu diantep karepna, tangtu moal matak ngabalukarkeun hiji mamala ka urang. Paling-paling ngan saukur rusak bana wungkul. Nyatana ponok paranti latihan nu ancur. Sedengkeun ayeuna mah urang teh kapaksa kudu nandangan cilaka. Kalawan mau korban jiwa sajiwa. Nu tatu aya puluhna. Tah nu tiwas sareng anu tatu akibat tina kasalahan kuring sorangan. Tah ieu sababna nu mata kuring nyeri kana hate. Jadi sarua we jeung raheut ku leungeun kuring sorangan lantaran lamun naga suri buru-buru dicegah mah tangtu moal aya kajadian anu sarupa kieu. Tah kulantaran kitu kuring sejam minta dihampura ka sakumaha anu marinang tatu. Ka sakumna anu marinang tatu. Atuh umumna ka sadayana murid-murid kuring, kumaha bade ngahampura ka kuring atawa moal? Cek supala bari muterkeun sirah ngareret ka sakumna anu ngariung bereng sarerea ngajawab nyebut arek ment. Bade, bade, cenah kitu. Kumaha we ujar. Menireang saur manuk samemehna supala nyarita deui gancang mangsor banheulaan. Juragan guru mugi salira ulah kagungan manah kitu kulan. Ari margina kajantenan nu tumiba ka disim abdi teh sapara kanca teh. Bujang-bujang sipating lara dalah dugi ka pati ge teh aya wagelanana kitu. Demi kanggo ngabela kasalametan sadayana, sajabi ti kitu da memang kawajiban saupami sim abdi sapara kanca nu majeng langkung ti payun kanggo mapag musuh si durjana. Awon kasebatna atuh. Pemiji sim abdi ngantep wae kana katelengesan musuh mah. Komo pami ngandalkeun juragan guru bae mah. Ari jisim abdi sapara kanca, naon hartosna atuh? Da kumargi kitu kajantenan anu tadi teh sakedik oge teu aya lepatna juragan guru. Sagala rupi anu parantos tumiba eta mah estu kersani Allah. Eta cocobi teh ku jisim abdi sapara kanca ditampi kalawan kasabaran. Kalayan ngemutkeun kana papasten ti Gusti Yang Widi. Sakitu nu pihatur ti jisim abdi mah juragan guru. Cek. Mang sorban bari ngeuteup. Seukeut ka supala atuh bareng sarerea milu ngahaminan kana caritaan Mang Sorban. Leres, leres, leres kulan. Cenah. Teu kudu diparenta. Teu kira-kira bae supala ngarasa ngangresna ku ayana kasadaran ti murid-muridna. Pok supala nyarita deui. Mang Sorban, kitu deui kasadayana, kasadaran jeung kasatiaan para saderek sadaya, estu matak nyeredet kana hate, matak tembus kana jajantung sumaramah kana baya. Sakabeh kasatiaan para saderek sadaya katarima pisan ku kuring. Tah lamun geus kieu mah kuring teh moal koncewang teuing, sarta hate ngarasa rigrig. Ayeuna kuring rek nanya ka Mang Roda, kudu kumaha urang teh ayeuna? Cik sugan Mang Roda boga hiji pamadegan. Kuring menta pandangan pikeun yang hareupan kaayaan kieu. Cik supala bari ngareret ka Mang Roda. Pok Mang Roda ngajawab. Oh yang supala, ai numutkeun pamandangan mah kieu kulan. Urang teh parantos tilu kali diganggu ku si naga suni. Kahiji waktu kajadian di puncak Gunung Wilis. Kadua waktu si Citra Sena nyaniwara jeung si Jured. Nepi ka urang sarerea katipu atuh katikolina nyata kakara kajadian. Balah anu kacida pisan mata keuheulna. Lantaran geus mawa korban, korban jiwa. Da ku lantaran kitu ayeuna mah urang teh geus waktuna pikeun malikeun serangan. Sabab urang teh geus cukup sabar. Urang geus cukup mere kalau ngaran ka musuh. Urang teh geus waktuna nyieun tindakan. Sajaba ti kitu apan saur Ujang Oge? Nu disebut sabar teh lain hartina dicabok pipi kenca mikeun pipi katuhu.
Tapi kulunyahu kana hak jeung kewajiban. Ari kewajiban urang dina hal ieu nyaeta wajib ngajaga jeung ngariksa kana kasalamatan urang. Tah, lamun kewajiban urang geus dilaksanakeun, urang boga hak pikeun narima keamanan jeung katentreman. Atuh alasan nu sejen kieu deui jang. Urang teh ulah soteh perang lamun batur teu ngaganggu ka urang. Ari musuh geus jelas-jelas ngaganggu mah atuh. Naon salahna lawan urang naha? Mangkaning ieu mah geus ngarugikeun harta, nyawa, kamardekaan jeung tanaga. Jadi Cek Mang mah teu aya salahna lamun urang nyerang. Sakitu kamardekaan Mang teh Ujang. Cek Mang Roda. Nyarita kitu bari pepeta malah peureup meni buleud-buleud we tina bakating ku ambek pok supala ngajawab. Mang Roda. Eta pamadegan taya salahna. Tapi kumaha ari pamadegan para saderek? Cing kuring hayang ngadarengeh heula pamadegan para saderek. Cek supala bari ngareret ka sadayana bareng sarerea ngajawab ku kecap satuju, ngajarawabna hampir bareng kawas nu unggeus-unggeus. Pok supala nyarita deui semubungah pisan. Hatur nuhun ka sadayana. Ayeuna kumaha pamendak ama? Cek supala ngareret ka Bah Purwana nu damel nangan imut we ningali nu sawala teh. Pok Bah Purwana ngajawab. Jang supala. Abah mah geus korot. Ai perkara naon-naon nu keur disawalakeun abah mah nyaluyuan we. Sabab abah mah percaya ka sarerea. Ngan abah tarik amanat ka sarerea, omat ilang ngajalankeun hiji pagawean desing daliti. Sing ati-ati, sing tarapti, sarta sing asak perhitungan. Ulah gagabah dina ngayakeun tindakan. Jeung ulah kajurung ku nafsu, sakitu we amanat ti abah mah. Saurang Bah Purwana. Bari ngenyot padudanana atuh serbung-serbung haseup teh menimbulak. Jiga namah tenang bae nyang hareupan kaayaan kitu ge bubuhan loba pangalaman legok tapak genteng kadek. Delila Pok Supala nyarita deui. Atur nuhun atuh ama, piwejang ti ama tangtos bakal diperhatoskeun pisan ku abdi sapara kanca. Jep Supala jempeh heula. Terus ngareret ka Mang Roda sarta Pok neruskeun caritaanana. Mang Roda. Usul ti Mang Roda geus disaluyuan ku sararea, malah ku sepuh urang getos diwidian. Tah kulantaran kitu cobi terangkeun rencana Mang Roda saterusna, kedah kumaha atanapi bade kumaha carana. Atuh nuhun atuh ka anggo mah jang. Ari rencana Mang teh kieu jang. Ayeuna urang geus waktuna nyerang ka Sinaga Suni. Tapi urang teh panteu nyaho kana tempatna. Tah kulantaran kitu, samemeh ngayakeun serangan tempat Sinaga Suni urang paluruh heula. Lamun geus kapanggih kakara urang jorag. Ku jalan kitu urang moal ngahambur-hambur tanaga teu puguh. Ari nu diutus neangan tempat Sinaga Suni cukup duaan we. Ngan saha-sahana eta mah masrahkeun kumaha ujang ye pokona mah. Cek Mang Roda bari neuteup ka supala. Alus ta rencana Mang. Kuring ge satuju pisan, tapi kumalamun eta rencana jalankeun eta ku Mang Roda sakalian milih we pibaturin mah rek sabara urang jeung saha peke masrahkeun ka Mang Roda. Cek supala bari malik neuteup. Sakur nu nyaksian patinggalieu ka Mang Roda sarerea nunggu jawaban Mang Roda, Pok Mang Roda ngajawab samemeh narik heula napas panjang bangun seungah. Jang Supala, Mang narima kana usul Jang Supala. Ucapan hiji pamimpin sarua jeung hiji parentah. Kulantaran kitu Mang sadia pikeun ngajalankeun ka tugas. Ari pikeun pibaturan cukup saurang we. Mang milih Kang Ikung we, sakitu Jang. Syukur Mang. Tapi iraha Mang rek ngamimitian miang? Buka Jang. Urang utang itu ngelalah lantaran lamun jang jibaya mah matak cilaka jeung mawa hasil. Mang mah yang ini teh bari jeung hasil, bari mucekil deh. Kayaknya urang itu ngelalah jang. Cek Mang Roda terus ngahuleng sakeudeung, telila Pok nyarita. Aya dua itungan lamun rek nyabatenya. Mang derek make itungan ti aki Mang baheula. Kieu ngitungna teh ayeuna teh bulan Mei sarua jeung antara Rajab jeung Rawah, poe Naas, Rebo jeung Kemis. Sedengkeun emang hayang init isukan poe Senin isuk-isu. Ari sabab lamun init poe Senin antara pukul 7 nepi ka pukul 8 watekna rahayu tur salamet. Tapi init kudu kawetan si bulan itu bulan telitinya. Ngaran emang ya. Ngaran emang roda. Ro opat da genep jumlahnya di 10.
Udah emang Sabtu pahing, Sabtu salapan. Hari pahing salapan, dijumlahkan 18. Rek indit poe Senin pon, Senin opat, hari pon 7, dijumlahkan 11. Dorang jumlahkan 10, ditambah 18, ditambah 11, 30 salapan. Dibagi opat, menang salapan, nyisa tilu. Jadi paduman emang tetilu. Lamun nyisa hiji bakal menang pakaian, lamun nyisa dua bakal menang parabot, lamun nyisa tilu bakal menang nyawaan. Halus jang, halus hitung-hitungan bang deh. Lantaran lamun mang ini poisonet isuk-isuk, jang tu bakal menang nyawaan. Hardina si Nagasuni bakal kapangi. Kumaha satuju jang? Lamun mang ini isukan, hade pisan jang. Cek mang roda bari netep kasupala, jiga nu bungah pisan. Pok supala ngajawab. Nya satuju kuring mamang. Satuju, tapi naon sababna make ngitung model kitu? Na yakin eta hitung-hitungan teh mang roda? Nih, ari ujang. Apaan sora bapurwa na oge? Kudu asak-asak perhitungan. Ngara salamet jeung hasil nu dimaksud. Perkara yakin jeung teu nama kumaha keyakinan urang sorangan we. Nganu jelas lamun geus hitung-hitung kitu masih kene gagal. Eta mah lain salah urang, jang. Sagala rupa ge angin Allah nangtoskeun mah. Urang mah aku ngarencanakeun wungkul kitu. Pokona mah urang usaha we. Usaha ku tanaga jeung usaha ku kahitungan, ku hitungan. Da cek kitu ini, cek pikir mah mah kitu bang, jang tak kitu tah masalahna teh. Oh, nya kitu sae atuh. Teu nanaon Mang Roda, tapi kuring mah tetep ngagantungkeun nasib teh ka Gusti Allah nu sahiji. Jadi Mang Roda teh rek mangkat poe Senin isuk-isuk hade kitu ge mah. Tapi kumaha Kang Ikung, sanggupeun teu? Kudu yakin heula atuh ti ayeuna. Kekeke urang tanya heula ye, Jang. Kang Ikung kumaha ye sanggup lamun isukan init jeung kuring? Cing jawab bayunan pamimpin Kang Ikung. Mang Roda, aye keur akang mah bujang-bujang siang, dalah janari tengah peuting itang tu sanggup. Bujang-bujang lara dalah dugi ka pati ge sadia akang mah kitu ta Mang Roda. Jawab Kang Ikung. Nyarita tegasna keur puguh Mang Roda jeung supala bungahin. Oh. Mang Roda nyarita deui semu gumira. Syukur Kang Ikung lah. Lamun sanggup ayeuna keneh lah kudu tarantatan-tatan ye. Pakarang siapkeun. Perlu asa-asa heula. Musina seukeut isukan kira-kira jam 7 urang miang malurus si Nagasuni. Nyamang Mang Roda sadayana parentah ti Mang Roda bakal dilaksanakeun ku akang. Jawab Kang Ikung bari ngareret ka Mang Roda. Oh, syukur Kang Ikung lah. Tak kitu jang supala jadi rencana teh pokona mah kitu lah. Cik Mang Roda bari terus ngareret ka supala. Nya syukur Mang Roda, tayeuna mah iruingan urang tutup wae nya riungan teh. Sarta Mang Roda kudu siap-siap tatan-tatan keur pibakeulin isukan. Cik supala bari jung nangtung terus ngaleos kaluar. Dituturkeun kubah purwana, atuh saterusna mah sarerea bubar pating laleos ka mana mendi, aya nu kacai, aya nu ka dapur, malah aya nu gogoleran di tempat sarena. Para mitra sadaya kacaturkeun isukna sakumaha nu geus direncanakeun ti kamarina. Mang Roda jeung Kang Ikung geus arindit ningalkeun ponok kalawan samemehna ngayakeun heula riungan sederhana minangka pamapang jajab ka nu miang. Kocapkeun di setengahing perjalanan para mitra sadaya, Kang Ikung pok nyarita. Mang Roda, neangan si Nagasuni los ka wetan eta teh alus kitu. Lantaran anak incuna aya di daerah wetan. Tapi ari si Nagasuni mah da teu puguh pamatuhanana. Takulantaran kitu lamun urang geus aya di tatar wetan, rek terus ka mana mang da piraku ari terus bae ka wetan mah? Cek Kang Ikung. Bari najong rang-rang nu ngahalangan jalan, pok Mang Roda ngajawab, tapi tetep wae bari leumpang teu galideur. Ari rencana kuring teh kieu Kang Ikung. Lamun urang geus aya di tatar wetan, tempat nu panghuleana di Jogjog teh lembur Cihaur. Tah, dirinya urang tatanya susuganan aya nu nyahoeun wae ka tempat si Nagasuni, kitu tah. Saterusna lamun di Cihaur teu meunang katerangan, urang terus ka hiji leuweung nu katelah Cilua Kembar. Didinya hiji walungan anu sarua ngaranna Cilua Kembar. Sakitu tah garis badagna perjalanan urang teh. Ari nuduhkeun Kang Ikung kumaha? Nya satuju akang mah satuju bae. Pokona mah ku Mamang Roda we lah. Tapi naon sababna neangan si Nagasuni los-los ka leuweung? Mending mana jeung ngaprakeun lembur atawa memang aya sajarahna kitu mah? Ih, memang aya sababna Kang Ikung. Ieu gerayanya. Bareto, waktu aya keneh si porang, kuring jeung Jang Supala katut bah purwana, kungsi ngider ka eta leuweung.
Dina raragan yang nyiratni di hiji tempat. Teu jauh ti sisi Walungan. Rombongan Bah Purwana harita tetepung jeung Nagasuni. Malah saterusna masarnya ge kumpul di dinya. Tah dumasarkan hal eta, susuganan we si Nagasuni tempatna teu jauh ti dinya. Kitu sababna mah. Tapi lamun di Cihaur jeung Ciloa Kemar teu manggih laratan kakara urang ngider ka tempat sejen, malah ngaprak lemur taya salahna. Kitu. Nyaka harti atuh lamun kitu mah nya mudah-mudahan we buru-buru meunang beja. Tapi akang mah capek emang roda urang reuheula yeuh ah, cekang Ikung. Bari regleumpang nangarandeg heula Mang Roda pok ngajawab bari malik ka Kang Ikung. Capek Kang Ikung teh. Lamun kitu mah nama tuh. Sarua kuring lah yeuh urang ngeureun. Ngadulah di dieu da panas Kang Ikung tuh ditu tuh handapeun tangkal salam ngarah iuh. Yeuh leumpang deui. Beureun mah kudu dinu pantes atuh ngarah ngeunah ka rasana. Cek Mang Roda bari terus maju. Kang Ikung gancang nuturkeun paneuri. Salila muruk ka handapeun tangkal salam dua nana teu nyararita. Tekung silila srog Mang Roda jeung Kang Ikung terepi kanu dijungjung. Berek Kang Ikung diuk dina luhureun jujukutan nu kandel. Kitu deui Mang Roda diuk dijireun Kang Ikung, terus Mang Roda muka bajuna sarta dipake ngelap kesang nanuju uh dina beungeutna. Ngan untung dina kaayaan kitu teh hilibir aya angin leutik nebak kana Mang dada Mang Roda. Atuh puguh nikmatna lain bobodoan, malah tina bakating ku nikmat meni peureum beunta. Ari Kang Ikung kesang teu eleh juuh, malah leuwih loba jigana teh. Lantaran kaciri dina tungtung janggot anu bala teh meni nyurucud. Terus maruragan sakecelak-sakecelak kana dadana. Teu beda jeung lahang anu nyakcelakan tina leungeun sadapan. Bari ngareureuhkeun kacape, pok Kang Ikung nyarita. Ari panon molohok kana jalan nulung kai lingkai di lebak. Teu beda ti orai nukeur duar leor mapai pasir. Mangga, Mangroda. Bari ngareureuhkeun cape teh urang ngobrol yuk. Adi bahan obrolan supaya mangfaat urang nyeritakeun pangabaruh. Tapi akang marumasa bali lu eueuh ka nyaho Mang Roda. Jadi nu kudu nerangkeun mah Mang Roda, kuring mah ngadengekeun minangka muridna. Cing kumaha satuju Mang Roda? Cek Kang Ikung bari ngareret ka Mang Roda. Cing puguh we satuju mah tuh. Tapi rek ngobrolkeun naon atuh? Apaan kudu puguh heula judulna ari hayang nu mangfaat mah? Kieu Mang Ikung, Mang Roda. Kamari Mang Roda kungsi ngitung-ngitung pikeun diteun teh. Ro teh sami sareng opat da teh sami sareng genep. Nah kumaha mimitina teh teh Mang jeung deui ti mana sumberna? Akang mah asa geus kolot oge ngan ukur wungkul nyaho sote nya. Ari pangabaruh mah rumasa bolos strong cing terangkeun ku Mang Roda atuh. Cek Kang Ikung bari neuteup ka Mang Roda paroman semudaria. Mang Roda barang ngadenge pertanyaan Kang Ikung meni rada ngarenyag. Sabab nu sabenerna mah Mang Roda sakadar pangangguran ngitung. Tapi Mang Roda tara eleh akal gancang ngajawab nurutkin kanyahona. Oh, Kang Ikung sakumaha ceuk katerangan nya. Hitung-hitung lah nonte hitung-hitungan da sumberna ya. Kieu pisundaeun teh nya. Cenah kitunya. Gusti Allah nyingraikeun subuh jeung nu ngajadikeun peuting pikeun reureuh jeung anu geus nyiptakeun poneum poe jeung jebulan pikeun puseurna itungan. Tah eta teh katangtuan ti Gusti nu Maha Kawasa, nu langkung kuninga. Tah kitu pihartieunna teh. Lamun alah eta mah sumber-sumberna itungan teh tina bulan jeung tina panon poe. Sakitu ka nyaho Mang mah. Cek Mang Roda. Bari nyerengeh seuri leutik Kang Ikung kalah ka nyangangang teu kahartieun. Iyo atuh Kang mah geus nyaho kana nu kitu tapi tetep can kaharti ada kana itung-itungan nu dipake ku Mang Roda. Make aya waktu waktu naon teh naktu pasaran naktu naon deui lah kamari teh geuning make aya poe naas dibagi opat nya satilu naon ta teh anu karitu anu ditanyakeun ku Akang teh Mang Roda cing terangkeun ngarah Akang nyaho. Oh alah eta mah sarua dihitung tina poe atuh dihitung tina bulan lantaran masing-masing poe teh aya watekna jeung aya lalakona bari nyokotna tina ilmu palintangan atawa pantangan kolot kitu. Perkara salah jeung bener mah Mang itu nanggung atuh Kang Ikung. Tapi ari nyaho malah taya salahna. Jadi hitungan Mang kamari teh kieu ceuk paririmon kitu. Karna make tina paririmon. Nah make ngagantungkeun ka nasib kana paririmon. Apaan Mang Roda kungsi mere pangajaran ka Akang? Yen papas teh hade jeung goreng teh aya
dina kakawasaan Gusti Allah nu Maha Kawasa. Tapi nari Mang Roda make itung-itungan paririmon. Alah, kutalete kami kung makia greye. Mang mah turu masa ngagantukeun nasib kana paririmon, lantaran paririmon mah teu bisa nyieun nasib jeung teu bisa ngarowah nasib. Aya oge itung-itungan nu netelakeun. Yen lamun kitu bakal kitu, lamun kieu bakal kieu, lamun hayang salamet kudu kitu, lamun gagabah bakal cilaka. Tapi henteu mutlak kudu dipercaya Kang Ikung. Eta minangka pangiling eling ka urang sangkan teu gagabah dina ngajalankeun hiji pagawean. Perkara bener jeung teu nama lah. Kumaha jadina we engke kitu teh Kang Ikung, ceuk pamikir kuring eta ge. Oh, nya kajeuna tu ari kitu mah. Keuna tu ulah dikodek-kodek deui tamanya. Ayeuna mah Kang rek nanya nu sejen we. Cik Mang Roda tadi unggal poe aya watakna sewang-sewangan jeung aya lalakonana dina palabah mana lalakonna Kang maca nyaho kumaha lalakon poe teh perkara eta geu mang urang ceritakeun tapi ulah dihijikeun jeung perkara nu tadi nya perkara nasib jeung kapercayaan mah urang pisahkeun we nya ieu mah anggap dongeng kitu lah cik dongeng kitu tapi perlu keur namahan pangabaruh hungkul. Kieu dongengna teh jaman baheula pisan kakocapkeun. Di hiji tempat aya hiji istri, raja istri. Eta raja teh kagungan caroge. Atawa ceuk basa Sunda mah, keke. Eta raja teh teu kagungan caroge, ceuk basa Sunda mah lalengohan meureun. Ari jenengan teh rubayah. Ayeuna teh kocapkeun di hiji nagara sejen nyaeta nagara naon lah. Di rajaan ku hiji pamegat jenengan Jamatawal. Sarua lengohna deui dina hiji poe sang raja teh kakalayangan ngambah Jomantara nya nepi ka nagara Asia kitu anu Asia teh di negara tempatnya Rubayah teh ai Jamatawal teh di nagara Magribi kitu salah mah lah kira-kira kitulah nya papangih jeung Rubayah taharita teh gancang carita nikah we dua raja teh lihat dua tahun raja istri ngandeg ngan samemeh jabang bayi lahir raja Jamatawal init ningalkeun raja Rubayah kalawan ningalkeun amanat. Lamun anakna lahir heug anakna awewe kudu dingaranan Saniah. Geus pamitan terus we init ngamah Jomantara ka Was Gatot Gaca meureun kitu nya. Bener pisan awewe atuh gancang dingaranan Saniah. Tapi bapana teu daek datang nepi ka umur 2 taun teh. Ah capek Kang Ikung teh leuleuh nya capek ngadongeng teh tuh. Ceuk Mang Roda. Reguat nginum. Da cai mah mekel Kang Ikung pok nyarita. Punya sal seweri neh nah atulah Mang Roda. Tapi kudu ditamatkeun ah Kang mah panasaran yeuh geus kitu kumaha cing. Terus kana tu mah ngarah teu gantung denge. Ari lila teuing mah sokoh deui babakuna Akang mah. Ceuk Kang Ikung bari nurutan nginum heula. Paso. Harita Kang Ikung nyarita deui sok duikeun atuh Mang Roda lah gantung denge yeuh. Boe sok urang teruskeun nya. Ayeuna Kang Ikung kakocapkeun di hiji nagara atas angin ditu nya. Di rajaan ku hiji raja nu masih keneh bujangan jadenganna teh Hamasah. Raja Hamasah. Terus eta raja teh ngider nya patepung jeung Rubayah. Kulantaran geus 2 taun ditinggal ku salaki, puruk atuh kawin jeung Raja Hamasah teh teu kacaturkeun urusan. Papirak jeung nu teh heula ieu mah henteu kitu nya. Kocapkeun ieu mah ceuk dongeng kitu. Gancangna carita Rubayah geus ngandung deui sarta nasibna kawas anu teu heula. Samemeh jabang bayi lahir Raja Hamasah init ningalkeun pamajikanana kalawan ningalkeun amanat lamun anakna lahir tur awewe kudu dingaranan Sapatiah. Heuleut sawatara waktu sang bayi lahir kalawan dingaranan sapamenta bapana. Lantaran tetela awewe. Tapi bapana sarua jeung nu teu heula ieu Kang Ikung. Geus 3 taun teh teu datang deui bae eta bapana. Tuna bae heula eta carita teh nya. Dina kakocapkeun yeuh di nagara sejen. Nyaeta di nagara Masrik nu dirajaan ku Salasiah. Kayana sarua lalengoan deui Kang Ikung. Dina hiji waktu kumalayang we di Jomantara, maksudna rek neangan pigaraeun kitu tah. Kabeneran nepi ka nagara Asia. Rupa kawin jeung Raja Rubayah teh. Jadi kawinna teh geus 3 kali si Raja Rubayah teh. Ha, ai Raja Salasiah boga ngaran sejen nya eta Bratang Geni. Kalakuanana sarua jeung duaan teh samemeh Raja Rubayah ngalahirkeun teh init we ningalkeun pamajikanana. Kalawan ningalkeun amanat, lamun anakna lahir kudu dingaranan Wahadiah. Lamun anak awewe sanggeus lahir biur eta Bratang Geni teh.
ngapung ka Jomantara, heuleut sawatara waktu Raja Rubaya teh ngalahirkeun diwae. Kabeneran anakna awewe di Kang Ikung. Jadi ngaranan Wahadiah. Tapi heuleut saminggu ti harita Raja Bratanggeni datang. Aduh bae bungahin empu anakna lahir teh, gancang anakna ditimang. Sabuat kitu kurunyung Raja Jamatawa datang deui. Nempo pamajikan geus kawin deui, nafsu atuh. Dar tarung. Nyel nafsu maksudnya dar tarung jeung Bratanggeni. Sarua gagah sarua saktina nepikeun kaduanana ngaluarkeun kasaktianana atuh Mang Kang Ikung. Jamatawa jadi sagara, Bratanggeni jadi seuneu. Nu eleh Bratanggeni terus kabur. Tekung silat torojo Raja Hamasah datang. Nempo pamajikan kawin deui teh nyel nafsu dar tarung. Jamatawa ngajadikeun deui sagara nu ngeleb salam dunya ari Hamasah ngajadikeun angin barat salila terus-terusan narajang ka sagara tapi sagara teu bisa kaangkat ngan saukur ngajadikeun ombak nu gede lila-lila Raja Hamasah kateter biur kabur tah sakitu mimitina aya poe teh ayeuna kumaha rek disusun nya air rubayah teh nu mimiti nya lamun dikana poe keun mah jadi rebo hartina indung kitu. Jamatawa, bapak, eta dikana poeke jadi jumaah. Saniah, Senin, anakna pituin. Sapatiah, Sabtu, anak tere. Atu Wahadiah, Ahad, anak tere. Hamasah, Kemis, musuh. Salasiah, Salasa, musuh deh. Tatidinya timbul rupa-rupa itungan, nurutkin kepercayaan masing-masing. Serta tidinya kena timbul waknaktu, watak poe, perbawana poe. Sarta tidinya kene timbul kepercayaan. Yen salah sate seuneu, Kemis angin, Jumaah cai, Ahad mega jeung sajabana. Sakitu kanyahu mang teh Kang Ikung. Teuk mang roda mungkas dongengna. Ari Kang Ikung mah para mitra colohok we bengong bakat ku kaget. Lantaran kakara manehna ngadenge dongeng model kitu ti mang roda. Tapi teu lila pok Kang Ikung nyarita. Uluh-uluh. Nepi ka palabah dinya ka nyaho Mang Roda, tapi naon hubunganana jeung agama Islam? Na geuning loba beda nanya Mang. Ih, ari Kang Ikung. Apaan ceuk Mang ge tadi ulah disamungkeun jeung kepercayaan? Anggape dongeng kitu. Lantaran memang taya hubunganana jeung ajaran Islam mah, sabab eta dongeng teh dicokot tina jaman baheula. Hindu, lantaran ari nurutkeun Islam mah yeuhnya. Poe teh mimitina lain ti Rebo, tapi ti Ahad. Basa Arabna nu akhir titnehnya, gerayanya Arab teh basa Ahad, hartina hiji. Terus Isnen, Salasa, Arba, Komsa, Sita, jeung Sab'ah. Jadi itungan ti hiji nepi ka tujuh, tak eta. Taya hubunganana jeung dongeng nu tadi. Kitu teh Kang Ikung. Kumaha kaarti Kang Ikung? Cek Mang Roda bari neuteup ka Kang Ikung. Kitu. Tapi kumaha hitung-hitungan Mang Roda kamari kira-kira na bakal hasil atau moa? Ah, teuy, atuh kumaha engke we, atuh naha? Udah percatain kana hitungan bari naog eta mah tamuh gawe we, kuring mah. Ih, teu puguh teuy, atuh Mang Roda teh. Jadi lamun si Naga Suni teu kapanggih tempatna kumaha? Narik terus di teangan atawa kumaha? Onya balik we, teu kapanggih mah naon hese na laporan we urang teh ka juragan guru. Onya teu hese atuh ari balik mah. Yuk orang maju deui. Moal aya monyet hideung di bawah cicing mah kitulah. Moal aya monyet hideungna. Heuh yeuh. Kacape geges eueuh beuteung seubeuh hakaneun eueuh. Hayo Kang Ikung urang tulikeun. Ceuk Mang Roda bari jungnangtung. Terus ngaliwat sarta dituturkeun ku Kang Ikung duana nalaleumpang rek neangan Naga Suni nu pangheulana rek didatangan teh nyaeta lembur Cihaur. Teu kacaturkeun di jalana para mitra. Dina hiji poe Mang Roda jeung Kang Ikung geus anyong ka lembur Cihaur. Sadatangna ka eta lembur gancang Mang Roda tatanya ka sawatara jalma sugan nyahungeun ka Naga Suni ngan hanyakal. Unggal nu ditanya pada nyarebut teu nyaho malah aya nu nyaho ge teu waniun balaka. Ari sabab sarerea geus nyarahueun lamun tempat Naga Suni dibejakeun tangtu bakal meunang mamala. Terkadang bakal dipateni ku si Jured lantaran katelengesan si Jured usung esang namat Jalil jeung Naga Suni teh geus kamaklum ku sarerea. Tapi sok sanajan kitu Mang Roda jeung Kang Ikung teu ponok pangharepan. Gancang duanana arindit ngajugjug ka Ciloa Kemar.
gancangna carita Mang Roda jeung Kang Ikung geus tepi kanu dijugjug. Barang srog ka hiji palataran, reg Mang Roda ngarandeg leumpangna sanggeus rarat-reret sakeudeung pok Mang Roda nyarita. Kang Ikung, tah palebah dieu tarungna Nagasuni jeung Mbah Purwana teh? Sarta di dieu pisan tempatna Nagasuni bobor ka rahayuan. Cik pamikir mangma tempat si Nagasuni geus moal jauh ti dieu ye. Cik kumaha nurutkeun pamikir Kang Ikung? Tempat nu kumaha nu pantes dipake ku si Nagasuni? Cik Mang Roda bari neuteup ka Kang Ikung. Tuh, ingatunya Mang Roda, tapi apaan Mang Roda ge kungsi ngadongeng yen si Nagasuni karesepna dinu tarariis. Jadi saha nu nyaho manehna cicing di sisi walungan? Nya urang mapay walungan we atuh. Cik Kang Ikung bari rarat-reret ka sakurilingeun eta tempat. Ari Mang Roda asa diingetan pok nyarita deui semubungah pisan. Bener, bener pisan Kang Ikung. Tata-tata ingetkeun tah. Aya sorat cai ngaguru, tangtu aya curug. Yuh, urang kapal badinya lantaran tukang mencurug biasa masuk aya sedong. Yuh, itu nama tuh Mang Roda tiheula. Jawab Kang Ikung bari ngareret ka Mang Roda. Atuh geus kitu mah beral Mang Roda jeung Kang Ikung arini. Maksud rek ngajug-jug kapal bah curug. Beki lila para mitra beki deket, sora cai nu ngaguruh kadengena beki tarik. Sora manuk anu tadi recet rame pisan ngadak-ngadak jempe kasilep ku sora cai. Aridang daunan kabeh caricing tayanu oyag jiga nu ngahaja nyumput ke Nagasuni sangkan teka panggih kunu neangan. Telila serog Mang Roda katut Kang Ikung geus anyog kapunduk curug. Reg Mang Roda ngarandeg. Atuh Kang Ikung ge nyakitu keneh teu lila pok Mang Roda nyarita sora ngahaja ditarikeun lantaran kudu naningan sora cai nu ngaguruh. Waktosna kabujeng see para mitra sadaya dugi ka dieu we heula nya. Enjing urang teraskeun deui Mang Jaya sapara kancana haturkeun nuhun ka Sugri Kaum Dangu. Mudah-mudahan para mitra aya dina ginanjar kawilujengan salalamina. Atuh mudah-mudahan urang enjing patepang deui dina kayan langkung sehat batan ayeuna para wargi sadaya. Atuh padamelan-padamelan mudah-mudahan dinten enjing tiasa direngsekeun kalian langkung beres batan ayeuna kitu. Dan ulah padamelan bangsa nu jarahat nyerat. Padamelan bangsa nu teu bareres we model kalakuan-kalakuan. Yeye si Nagasuni para mitra Mat Jalil ulah eta batu para wargi. Kaya hartina para wargi digugulukeun ge malah nimbulkeun bahaya pikeun urang lantaran para wargi kalak pagawean-pagawean urang teh eta teh baris kudu dipertanggungjawabkeun ku urang sorangan kudu dipertanggungjawabkeun hiji waktu kudu dipertanggungjawabkeun jadi para wargi sadaya berat atuh mempertanggungjawabkeun padamelan-padamelan nu awon berat pisan kalintang pisan beratna alah jeung tiwatan kudu kitu mah cenah mending tong ngalampahkeun we pagawean kitu mah para wargi nah naon heseuna teu ngalampahkeun pagawean malah enteng nu aya benten deui para wargi sadaya milampah padamelan-padamelan hade cenah padamelan-padamelan anu memang para wargi sadaya nu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka makhlukna eta mah para wargi dikedahkeun di dilampahkeun ku urang hayu nu dilarangna ku urang kedah ditebihan ulah sawangsuna isi Nagasuni mah tibalik para wargi sadaya nyawe pagawean den nu dilarangna pan cilaka gitu kitu para wargi sadaya mangga atuh wilujeng kantun bae ka sadayana aing ngobrol malah pongot ku sono gitu. Pogot kusono jadi mua seep-seep gitu. Ngan waktu sekabujeng seep, mangga Mang Jaya sapara kanca serengkilik sanga hatur kinuhun, wilujeng kantun bae, permios.